Para mitra anu mulia, wilujeng tepang dangu serang acara matu dongeng enteng pang beberah mana. Mang Jaya sapara kanca, baden raskeun hanca dongeng nu katunda carios nyambung judulna Gobang Naga Sakti. Ieu dongeng karangan Bapak Tatang KS ayeuna nincak bagian ka 18. Mitra pamiarsa, sakumaha nu kauninga japar harita bebelana para mitra kamantili lain deui. Samalah harita mantili rek dibawa ku japar, nyaeta ka anu ngarti anu bisa panubuhana nini inom teh para wargi, nini imon. Anu tempatna di mana para wargi sadaya tempatna? Ke tempatna teh di mananya? Pokona mah lah di daerah daerah mana tuh para wargi sadaya? Cing sahano emut keneh para wargi tah kamari teh rupina bae daerah Anir, lemur Anir para wargi sadaya. Di lemur Anir cenah di Gunung Haruman para wargi sadaya mangga urang lajengkeun. Atuh para wargi sadaya harita japar pamitan kanini imon terus init kalawan telila di jalana geus tepi ka tempat panyumputan mantili. Harita unen malang-malangkeun regang awi haur jeung jarami garing samalah japar gemantuan. Anda breh ka sampak mantili keur nyempon bari murag-muragkeun cimata. Deuleuh teuing Nyai hampura akang gelis. Rumasa akang nyang sarakeun Nyai. Yu ayeuna mah urang tatama jeung akang sugan diparengkeun ku Gusti Allah Nyai bisa cageur deui sabihara-bihari. Japar sanduk-sanduk menta dihampura. Ah, keun wae Kang Japar, tong make rek namakeun sagala jeung teu perlu di akang nulungan abdi. Keun abdi mareka di dieu we sabab di babawa oge percuma matak ngadosakeun wungkul ka akang. Ceuk Mantili nolak. Sabab saeutik kedena ngarasa nyeri ku tindakan bahrewok bapana Japar. Ulah kitu Nyai, ulah boga anggapan ngadosakeun ka akang sabab akang mah bener-bener nyaah ka Nyai. Bari teu boga hate geuneuk malikmuk. Akang mah rido. Rido lahir batin Nyai. Cenah eta Nyai boga anggapan dumeh bapa akang nyeun tindakan ka diri Nyai. Ulah nyiwit kulit mawa daging Nyai. Samalah lamun Nyai percaya mah ka akang, akang geus ngarasa cua kana tindakan nu jadi bapa teh. Moal pati-pati Nyai peuting kamari dibawa kabur ti imah anak buah bapa akang. Lamun teu neuneun kanya Nyai akang teh anu matak Nyai ulah boga pikiran naon-naon da akang mah lain rek milampah goreng ka diri Nyai teh. Yap ku akang digandong urang tatama. Ceuk Japar sedang mantili harita ceurik siga nu kanyenyerian taksiran inget kana tindakan bah rewok para mitra sadaya. Nyai jung ka ditu turut sakumaha maksudna Japar sugan we Nyai bisa cageur deui ka wasasari. Ceuk unen mayurannya akhirna mah mantili nurut. Atu Japar harita nyokot heula buntelan pakaian ti imahna Toib.
kalawan teus sakumaha lila geus datang mawa gemolan pakaian. Eta mah kitu nya nanya. Dewek nuhunkeun euy kana bantuan maneh kalawan menta doana we. Mudah-mudahan dewek aya dina kasalametan kalawan bisa tepung jeung rek dijugjug ku dewek. Japar sasalaman. Oh, jung kaditu didoakeun ku dewek euy. Wayahna geus bisa marangannya. Pake nyai didoakeun nya ku akangnya sing buru-buru sehat deui nya. Temal Unen bari ngareret ka mantili nu keur nyusutan Cimata. Gog harita Japar cingogo atuh mantili nangkod kana tonggong Japar. Bari leungeun dua nananya kelan kana tak-tak jung Japar nangtun. Nen, hayu tu euy. Nya jung kaditu. Kada di jalan Japarnya. Tembal Unen. Atuh geus kitu mah para wargi. Japar teu loba nu dipikir tuluy init ngagandong mantili. Ditilik kana kitu namah memang keur Japar kacida belana para mitra sadaya. Sigana kajeun teu diaku anakku nu jadi bapa bari cul indung. Sanggeus jauh reg eureun reureuh heula. Teu lila init deui ngan kitu jeung kitu we polahna Japar harita. Sedeng jalanna mah henteu mapahay jalan gede atawa jalan rondaan. Ieu mah mapahay jalan anu tiisin malibir ka sisi pilemburan. Hate mantili sajeroning keur nangkod kana tonggong Japar teh. Ari hate mah asa beuki ngahela saras inget kanu jadi lanceuk. Tayalian mantala nu geus ampir 3 taun.